Oke. Duh, alah. Panas-panas teuing mata poe nya. Rasa heula tadi ya. Jadi kapikiran jelema kamari aing jadi dukun. Aing teh hirup teh teu bisa nanaon nya. Ari kitu teh. Segala aing nyambat setan tauco, setan takokak, coba ari setan daratang ari kitu eta. Cager henteu anu dijampe. Ari paeh kumaha ari kieu. Deuh, aing parusing ari kieu teh yeuh jadi kapikiran jelema eta ah. Dan balik aing sugan ah. Jadi panas amat ya. Kamarana ieu pada kada. Aduh, ngopi baturna. Biasana biong-biong cabe rawit araya ieu. Kamarana nya arup bari dieu. Nah, kebeneran ya aya bos di luar. Samperkeun ah. Assalamualaikum. Salam. Aduh, sorangan wae, Bos. Bos, bener. Aduh. Nyantai ya, aduh. Het, nyantai wae. Oh, itu dong kemana nih kopi lila Pak? Nah, aku nyesel keneh meureun, Bos. Terus mau aja, kadang dulur sia kan dia kurang sehat. Anu mana, Bos? Lah, eta si kolot. Si kolot. Heeh. Lah teh nyaho pisan urang. Lah, terus berapa poe cenah kurang sehat nah eta teh. Oh, Emang setan nyaho? Lah henteu. Buset. Ieu mah kudu ngilik, ieu mah kudu ditempo. Ya, emang sih emang beberapa poe cenah kurang sehat. Waduh. Cuman ini usum ngabejaan. Lah euweuh, euweuh nu nelpon-nelpon aja. Temen oge cenah mah beberapa poe. Sut, sing paeh mantan atuh. Atuh bos nya, hari kitu mah urang rek nempo heula lah. Ayo kopi encan pan jalan. Kalah gampang lah. Oke atuh, itu mah harus kayak. Oh nya. Ya, toko heula dulu ya dia. Oh lah. Ayo, assalamualaikum ya bos. Waalaikumsalam. Ayo bos nya. Yo. Jaga geuning. Tas berobat ka dukun lain malah mendingan. Kalah hulu ge puyeng ya ke koyo ge kutis narempel ieu koyo cabe dina tarang ya, mana tarang keur lega pan ya. Gering ge ikut balik emang kolot ya, ada pamajikan pusing cenah nempo lalaki tibang gering wae. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kemarin boga mana sih yuk emang? Ada ngomong gering, tapi oh nya kamarana nya. Keramang. Eh, iya ka imah aka orang. Aka orang di mana nya? Cara kasih aing. Emang aka sia aing. Eh, kumaha apa aing ngomong? Wah, kasih itu gering, balik emang kolot nak. Lain soalnya yo beja-beja na iyo. Balik teh diurusin ku pamajikanna, puyeng pamajikanna nguruskeunna. Aduh, uyuhan teu paeh ge. Geus kitu teh angka emang kolot nak. Oh, geus. Ada di dieu mah. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, sia, Cin. Heeh. Bejana gering jana. Geuning sia nyaho aing gering. Emang sia nyaho ti saha? Lah, ti bos Edel. Lah aka atuh ngabejaan ka batur lain ka dulur sorangan. Uyuhan teu paeh ge. Nyai jauh atuh di ngabejaan ge. Atuh jauh ge pan HP boga panan. Oh, pulsaan HP ge. Aduh, peja hirup keur balangsak teh. Emang geus berobat ka mana wae, Kak? Aduh, berobat teh geus ka mana wae yo. Geus ka dokter teh ya, geus ka dukun teh ya. Ka dukun. Ka dukun mana? Nyao bawaan si Udin, jelema teh jangkung-jangkung hideung, goreng patut hirup deui. Jangkung-jangkung, hideung, goreng patut hirup. Bawaan si Udin. Bawaan si Udin nah, masalah eta masih buluk masalah. Nyao atuh teu wau. Eta mah Kak, lain dukun ieu, Kak. Anu bener. Aduh, alah. Aduh, nya pantes ieu ka nambah neman ieu geuning asana. Aduh, mana imahna, Kak? Aduh, poho deui ka si Udin nu nyahoon mah. Urang tiang ayo. Ayo atuh, ada kita mah. Ayo. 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 Ayo, ayo. Urang mah, Kak. Kedeung atuh adek nudeun samping heula nya. Tibang nipu. Aduh, dek make Dulur aing sweater. bergering. Ayo. Aduh. Arek ka warung hujan we kieu ieu. Aduh, hujan ya aing. Mana, Bang? Ayo, Bang. Hujan ya, aduh. Dan pos ah. Mana si Aden? Tadi yuk. Waduh, bulu kenaon jaga goran aing. Eh, di mana wae aing neangan sia, Din? Eh, aing warung tadi mah. Eh, aing boga ngomongeun ye. Ayo sok. Eh, di dieu. Aya naon emang lu? Rek ngomong ke naon ya? Aing kapikiran jelema anu gering teh ya dibawa ka imah aing. Aing jadi korban sih ya, ya jadi dukun aing, jadi pusing aing. Apa jelema eta cager, apa kumaha? Apa kalah nemen, Din? Lah nyao lu. Ngomongna mah cenah aya bejana. Balik ke imah kolotna. Buset, balik. Aing kapikiran wae, Din. Aing tadi ngagarpu ge di Tegal, kapikiran manehna sieun ngoncog gitu doang. Eh, emang tong di pikiran-pikiran teh ngan penting orang buka duit ah. Oh, ari kadinya tapi hati aing asa was-was wae, Din. Sarua urang ge, timbang kapuyang-puyang di pikiran aing mah kumaha tah? Oh, geus ah, eta mah nek bae nek kumaha ge urusan manehna. Yang penting anak urang jajannya anak aing. Oh, ayo siapa ya geus? Ayo, ayo. Eh, hujan, Din. Heeh. Puyengnya. Woi. Hah?